aing bawa dahar teh saya aya jeung babat. Babat rabeuy. Yeuh, atuh eta balai saya aya goblok jelema kaya dahar jeung babat mah babat rabeuy lain. Babat muning lain, babat doma lain, babat naon babat tok peda. Bagja darah lambang masih ada jana. Lepas nama, lepas nari ngadang dosa. Bade milarian jukut. Bade ngarit sadirana. Jiga unang weh nya. Benar Francis. Alah. Doa kene dunungan uing cing jodoh ka deui nilaning rumah. Padahal anak uing oge parawan. Uing daek jadi boga mantu ka raja. Lah, kuma bapana. Bapana bolotot kitu mah. Eh, cantik anak aing mah. Meles. Di mana sakolana ayeuna? Geus maot. Tipe haji apo jeung burayak digoreng garing leuhung nu bade leuhar mah jeung burayak aing bawa dahar teh saya aya jeung babat babat rabeuy yeuh atuh eta balai saya aya goblok jelema kaya dahar jeung babat mah babat rabeuy lain babat muning lain babat doma lain babat naon babat tok peda babat tok rebak sakitu oke juri Thank you.
ngarti unga ngomong si yeye unga heot iwati uing anunya homa kana bahasa si yeuma cing sok atuh panghartikeun terjemahkeun ku heug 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 heuh heuh uing ditepikeun supaya ngarti ngahaturkeun simah baktos ti abdi Gusti. Ha diterima. Nuhun. Kumaha ieu teh aya naon saurna teh pangna dikumpulkeun teh? Kapan dek ngalamar putri? Urang mana? Urang pasantren Banyukanjana. Oh. Ari ku kitu teh mah urang teh heudeuh tugas kudu dilaksanakeun. Heuh wayahna we. Aye gaji iraha? Oh lain-lain naon atuh anjing seuteu. Kumaha urang teh sararea aye balikna iraha? Oh lain lain. Naon atuh sok cing bentes teh? Ai kukit. Salaras. Manuk bincarung. Komo. Panjang teuing ngaji kacuk. Ka harti panjang teuing. Oh terus ya kesiak ngomong ngaji ngocol bak. Mau ngajin panjang deui ah. Sok atuh. Nyanyi anjing teh mah atuh. Ti sudi teh aing mah. Nah, teu goblok sia teh gede eta bisa. Setan. Katipu ai. Puas ya kan dipu goblok ku aing. Si goblok pakai jeung mahkota sagala. Ningang kangen ka. Alah karunya kagegeloan mun si teh hayang jadi pejabat. Alah. Tua cageun semua jeung syukur. Simut si jama. Dada ramang si dayana. Moje, ha? Moje, bagja. Sadayana warga. Bagja, dada ramang mas dayana. Kawan-kawan datang sadaya. Kawan-kawan dada datang sadayana. Datang, bagja, bagja. Bagja harapan. Bagja harapan. Harapan sadayana. Maksadna ngalamar. Parawannya Kahayang Raja. Kahayang Raja laksanakan sama saya sadayana. Parawan sabab ganjaran raja akan saya
sadayana balad-balad, sadayana bagja bakal ngahakan. Nyao ngahakan naon? Hadiah murnya. Hah? Hadiah ti raja. Ha. Ha.